Panpunten-punten di zaman kiwari. Lolobana oknumna, oknum kei kolot, oknum kei ngora. Lain ku tegaragah ngaji na punten para hadirin. Lain ku pinter, iya itu na. Akibat tersaling hargaan antara oknum kei kolot jeng oknum kei budak. Ulah ngomong-ngomong ilmu gede hayang barokah. Ilmu letik mual barokah. Benar? Kata lakmah di mana aja, mual kutulang hiu. Benar? Oh, bejana kata lak kutulang hiu, pulau kasin peninggal. Eta kiai mau pati isin bisa patumin bisa guru. Bisa tarsi bisa guru tapi jajar di masyarakat mogok marhaba, mogok rawi, mogok ieu itu, mogok segala macam ieu. Isin. Sebab naon tadi kia lain ku teu bisa, ku teu biasa. Mantakan dukung nu ngora ngadukung nu kolot ngadukung nu ngora. Ulah saling hewa. Pan ima lain oknum kiai kolot loba nu harak hayang kurang bae. Ulah tengah bahasa ke kiai oknum na hadorot kudu kumaneh nabae. Imam maneh nabae. Watu itu segala macam maneh nabae. Mik meni di kantong kan dibawa balik. Naon? Do ilah. Baik disampaikan langsung ku Al-Mukarram Agang Kiai Zainal Muttaqin anu di Pandeglang kepada Sayyidatul Fadilah Agang Kiai Zainal Muttaqin waktu sinar tempat paratos di sayagikeun. Mangga ka panitia sebelum sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijaz. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustofa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa salatan wa salaman daimain mutanazimain ila yaumil dhikra amma ba'du. Faqala azza wa jalla fi kitabihil karim a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Al-ayah wa qala nabiyyu Muhammad muru as-sabiyya bis-salati idza balagha sab'a sinin wa idza balagha 'ashra sinin fadribuhu 'alayha. Sadaqallahu al-'aliyyul 'azhim wa sadaqa rasuluhu habibul karim wa nahnu 'ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minash shahidin walima aujaba wa alzama ghairu jahidin walhamdulillahi rabbil al-mukarramun wal-muhtaramun fara'alimil ulama fara'kiyai fara'dewan guru fara'tokoh masyarakat para kesepuhan hapunten tidak ditataan nami satu persatu namina
Mudah-mudahan tengirangan rasa ta'zim, rasa hormat abdi kasadayana. Urang doakeun mudah-mudahan para ulama, para kiai ku Allah bil khusus anu hadir ayeuna, mudah-mudahan sing diparanjangkeun yuswa tur barokah. Aparat pejabat pemerintah, atasan bawahan, bil khusus bapak lurah manawi hadir, aya lurah naya. Urang doakeun mudah-mudahan ieu bapak lurah sing jadi kepala desa ulah jadi kepala dosa. Amin. Teristimewa bapak RT, bapak RW, urang doakeun mudah-mudahan aparat urang ti atasan dugi ka bawahan ku Allah, mudah-mudahan sing dijadikeun aparat anu takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Teristimewa bapak Sohibul Hajah sekeluargi kersana bapak Al-Mukarram Kiai Toblawi, mudah-mudahan ya hajat ku Allah, hajatna sing dijadikeun hajat anu penuh magfirah sareng barokah. Sareng mudah-mudahan putrana anu parantos dikhitan ku Allah, sing dienggalkeun damang tina panyawatna, mudah-mudahan sing dijantenkeun putra anu soleh. Ma'asyiral muslimina wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Langkung dipayun mangga urang sadayana panjatkeun puja puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat beserta salam semoga tercurah limpahkan keharibaan alam Habibanal Karim Kangjeng Nabi Besar Muhammad. Mudah-mudahan urang jaga di hari kiamat di syafaatan ku Kangjeng Rasul. Amin. Ibu bapak jamaah rahimakumullah. Satacana sim abdi neraskeun kana naon baris dicarioskeun sapatah dua patah kata. Abdi pribadi ti awal dugi ka akhir nyuhunkeun dihapunten ka sadayana bil khusus ka para kesepuhan, ka para ulama. Tambah masih kene bau-bau, masih kene bau-bau Idul Adha, abdi pribadi nedang ngucapkeun minal aidin wal faizin. Nyuhunkeun dihapunten lahir kalayan batin. Kira-kira ngahampura. Sareng insyaallah abdi moal niat ngomongkeun ka dieu ka ditu insyaallah netral. Syiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Terus ya terus. Insyaallah abdi pribadi moal-moal sercarios kumargi hiji masih belajar kene. Kaduana aya guru urang nu langkung bakal ngababarkeun masalah urusan pengaosan. Insyaallah abdi netral dina ieu cariosan moal mangmeunangkeun pihak kiai, moal ngagorengkeun pihak aparat. Bagus-baguskeun goreng-gorengkeun. Adapun di jajalaneun neuk oknum kiai, oknum aparat ari di jajalaneun mah dileyek sakalian. Benar. Sebab posisi nu ngomong lir ibarat kareta. Di mana kareta berangkat dina rel stasiun kareta, cek santri, cek kiai, man syabil umum. Wa man wa ma wa altuzawi madukir wa hakada du'inda tayyin suhir. Sahabai jalmana, entah pejabat, kiai, masyarakat cicing ngajedog di hareupeun kareta, nalika kareta berangkat pasti ditabrak. Posisi nu ngomong mah lir ibarat alkohol. Di mana alkohol diteteskeun kanu aya panyakitan, ulah loba-loba satetes, maka nu aya panyakitan karasa peureuh. Tapi sabalikna, di mana alkohol ditindihkeun sabotol, ditaburkeun kanu eueuh panyakitan, nu aya karasa tiis, moal ngarasa peureuh. Yeuh cirikeun bisi aya nu balik ti heula kundung, berarti panyakitan teh jelema. Terus ya terus. Ma'asyiral muslimina wa zumratal mu'minina rahimakumullah.
Iya Bapak Soibul Hajah ngayakeun pengajian, ngayakeun kori, ngayakeun itu, ngayakeun dikir, tujuanna naon gitu. Tujuanna mah hiji, hayang urang ngarepkeun salamet di dunia, salamet di akhirat. Iya urang kuari di dunia, eueuh utami nu diharepkeun urang hayang di dunia cageur di akhirat, cageur. Sebab di dunia urang cager, di akhirat nalangsa atau acak-acakan. Di akhirat urang namisakeun surga tapi di dunia gering kehayang deui urang mah. Mantakan nu diharepkeun ku urang mah tujuan urang ku kumpulan ayeuna sejak hayang salamet dunia jeung akhirat. Naon kitu nu dimaksud tujuan salamet dunia akhirat? Imam Hasan ngandika dina kitab Ihya juz 1 pamit lepat. Qala al-Hasan fi qawlihi ta'ala Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Nah, innal hasanata fid dunya hiya al-ilmu wal ibadah wa fil akhirati hiya al-jannah. Cek Imam Hasan, nu dimaksud hasanah bagus di dunia teh lain pangkat jabatan, lain harta kekayaan, lain ieu itu, lain nasab, lain segala macam, tapi nu disebut bagus di dunia hiyal ilmu, ilmu naon cenah ilmu. Jalma boga ilmu ka mana ge salamet, benar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dicusumping ka guru urang Kiai Badak ieu, badak duit, badak sagalana ya. Orang doakeun mudah-mudahan guru urang al-mukarram Kiai Haji Sudrajat Allah diselamatkan, dipanjakan yuswa, diberkahkan ilmuna, kalian mudah-mudahan sing ditambah pamajikana. Amin. Sambut panitia kan nyoba Turkiya ya tadi. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Terus ya terus. Cek Imam Hasan mubakul disebut bagus di dunia teh boga ilmu wal ibadah, jeung daek ibadah. Sebab punten para hadirin tengah jamin boga ilmu dan ibadah, benar? Tau saeutik tarang pitak kurus sujud, lengan kobok urut ngelaudu, tahajud umal penting biasa jelas tilu, tapi pas saya jendulur, akibat nong, teu bisa ngamalse. Tau saeutik aing boga ilmu, tapi kan leutik ngahinakeun, teu endah deui. Benar? Tau saeutik boga ilmu hayang dikiaikeun bae ku batur, atuh mah lepas. Lamun kudu sadar diri jalma nu boga ilmu mah nu bisa nahan hawa nafsu, nu bisa ngahargaan ka jelema bodoh. Benar. Sebab nu pinter secara hakiki lain nu bisa ngaji, lain nu mantek merelek, lain nu nahu pake ketemu, lain nu malagoh pake kukunyah, nu gagah jeung nu pinter secara hakiki, nu bisa nahan hawa nafsuna, nu bisa ngahargaan ka jelema bodoh. Terus ya terus. Terus ulang ngaji diri bae ya. Sebab nu boga ilmu, di mana boga ilmu bakal tongkol. Ari eta tangga bae, apa berarti? Di mana ge pare mah pare nu usian, moal aya nu acung-acungan. Benar? Iya tujuan kebul hajat naon? Hayang anak salamet di dunia di akhirat. Carana adaban, carana akhlakan. Sebab teu ngajamin boga ilmu boga akhlak. Tapi di mana akhlak diterapkan, ilmu bakal muncul. Benar? Ieu kuari pan punten. Hayang dikieukeun ku batur, kula karek datang teu disambut. Henek eta. Panah yang kiai beri diolak, cetok mol lah. Eta hati bener rejep, Masya Allah. Maka doa ke dikula, sing aja nak ayu rasan, amin. Ulah beja-beja. Aduh, nah diru budak tanya. Jangan lupa, santo bos. Eta, bos, tanya gini. Gini. Acak-acak proyek ya, bagi celok mungkin. Hei, kula jeung ieu imahna jauh kene yang tepat.
mana di binuangan kalau beri ciru jangan lupa di dulu pula hulakan mana yang datang tengah tengah mah tak korong mana duit berarti terus ya terus mudah-mudahan di tukang foto si panjang umur amin ah batu parah hirup ya sorangan aduh terus ya terus nu utama ke tembolkan akhlak ilmu nuturkan punten ke diri pribadi be mau ngomong ke batu mau ngomong ke imam awak sorangan kula datang pernah hiji acara ngariung belum gila barang kebenaran bapak gibese dia sedang tadi tadi kita prak di pinggir kula pan kiai ayah ta ibarat asik berem ada bagian di hadapan warna hidung eh hatenya laki pahit ta eh dipikir make joke-joke nah bahaya beda plastik doang ini penyakit hati ese mantakan akhlak ini saya bulan aja atau boh ngaji mah lo diomong ke luar biasa nupa upah utamina adaban anak akhlakan anak sebab tengah jamin boga ilmu bagus akhlak terus saatik jangan adikung gede hulu ande prak ade tak dijir hulu hulu dijir tak asa impang gagah na asa impang boga ilmu na gede hulu temuat helm nah naonan ya susulan jangan tersadar aing mah pan kiai aing mah boga ilmu eh kata tadi kiai kan gak aja mah bodoh bener punten kurang menetral saya hulu na hulak hulu benang bebek kabeh kuanya terus ya pernah memarahan cina galak amat dia parah parah kamar mbah jodoh tiki galak ya eh punten para hadirin zaman pertama akhlak sebab nang punten desa utik gagah ilmu nah akhlak hadir bener pangkul urang mah punten asa aing di hulu ane pakere tak tak ih pan aing mah kiai heh eta kakak disebut kiai aja mah bodoh sebab hirup mah simbiosis mutualisme ngerti kurupuk mah kayak cak saling membutuhkan antara satu sama lain nu gede jeung nu leutik butuh gede leutik butuh pajabat rakyat butuh nu pinter nu bodoh saling membutuhkan inu hajat iya hajat terlain menang sorangan butuh masyarakat butuh jeung bodoh bener iya urang kumpul kuari berkah nu hajat berarti antara urang jeung nu hajat saling membutuhkan kula atuh butuh nu hajat butuh jadi di antara kita jangan saling merugikan dong terus itu terus ya maaf prof aku ini inu kijur ke amplop ya eh kula sebulan mulut demi Allah campur ada rampok deh ini salah gitu iya kula cepat tur tukang ceramah cepat tur di imam mau nyebut tukang ceramah eh disebut logika cager mah eh tadi sebut tukang ceramah lamun anu ngaringekeun disebut tukang ceramah ge jajar kula datang ka dieu ceramah 2 jam sakon saudara-saudara sekalian teak ditunjukkan ka buah-buah di gegelan eh Allah nu hadir bisa kan Allah hadir be misalkan ayah cai ya u cai gincar orang enggak ayah main suara lima misalkan Allah salah cara mah 2 jam tunjukkan itu eh paling dicek air tengah lewat dah eta terus kumpul kina bener berarti stres nu bodoh butuh nu pinter butuh lu ulah saling pendek antara satu sama lain saling membutuhkan pangkuari lain hanger luhur meluap bae punten kula geus moal bahas hitan geus bogoh kayak guru ulang terakhir kita sabab ilmu ku Allah dibagi-bagi moal ngarasa dibere sakabehna jalma mah boga kalebihan kalemahan bener ieu sebab bener awak ya dina bab-babkan agama aya nu boga ilmu fikih tafsirna merendah najan mondok dipagentongan misalkeun gagah tafsir Fathul Muin Auhan najan mondok di padalincang teu bisa ngajamin teu dipatokan bisa ceramah tantang teu bisa ngaji aya bisa ngaji teu bisa ceramah ulah saling hinakeun antara satu sama lain saling membutuhkan kumaha solusi terbaik supaya ilmu barokah butuh ceramah asup kudu nu bisa ngomong biasa ceramah butuh ngaji asup kudu nu bisa ngaji sabarna ilmu supaya barokah pan punten-punten di zaman kiwari lolobana oknumna oknum kiai kolot oknum kiai ngora lain ku tegaragah ngaji na punten para hadirin lain ku pinter yaitu na akibat kesaling hargaan antara oknum kiai kolot jeung oknum kiai budak ulah ngomong-ngomong ilmu gede hayang barokah ilmu leutik moal barokah bener katelak mah di mana aja moal ku tulang hiu bener
Oh bejana katalah ketulang hiu pulau kasin peringgah. Eta kiai mau pati izin tidak bisa patungin bisa guru, tidak bisa tafsir bisa guru tapi jajar di masyarakat mogok marhaba, mogok rawi, mogok iyo itu mogok segala macam iyo. Eh izin. Sebab nawan dari kia lain kute bisa, kute biasa. Mantakan dukung nungora ngadukung nukolot, nukolot ngadukung nungora. Ulah saling hewan. Pan imalain oknum kiai kolot loba nuharak hayat kurang albay. Ulah tengah bahasa kiri kiai oknum nak. Hadorot kuduku maneh nabai. Imam maneh nabai. Watu itu segala macam maneh nabai. Mik mendidikan tongan dibawa balik. Kenapa? No, no. Loh iloh. Cakur sama. Haji nungorak tengah hargaan kolot. Anggerakan luhur bae. Eh, kayak gini dukung kolot. Didorong, dilakir. Ewan Cina. Panyakit nak lolobana ya. Oknum kei ngorak wari pinter ngaji na. Sok wani ngerendahkan kanu kolot. Di lembur kurang apa bayi oknum. Dimana pengajian desa. Oknum kiai kolot salah, sokai pokona langsung ditunjuk, disalah-salah kan diumum, niat nggak bener kan, salah total, niat nggak bener kan, ulah diomong, yang kan kai mana secara baik, pan masyarakat mati kau kiai prok ada kiai jing kiai pasti aku mau ulah, antakan punten, orang mau unu gagah, lembaga ilmu dibagi bagi-bagi nana, lembaga pangkat jabatan dibagi ke Allah, muasa kabeh nggak dibikin, benar? Benar. Ulah sombong karena jadi lurah bisa awak cager terek ngaji polon. Bisi ayat ya, halangan mah gitu. Heh, nan wajib ngaji sampai ka jadi lurah. Ih, polongo. Nya polongo. Nah tajakan gigi opat, di bejaan mau nanjak, kalau ngamuk. Ya mah gigi opat, kita kata aja kamu gigi jinu leutik. Kan polongo eta. Eta jabatan titipan ti Allah. Iya orang Allah kami ke titipan. Iya anak lu dihitan ke titipan. Ulah coba-coba. Mantakan hirup mah kudu jadi tukang parkir. Tahayang amat cenai. Lain masalah tukang parkir lah. Tukang parkir gagah jalmana. Rendah hati. Can pernah ngadengi pula. Tukang parkir loba motor loba mobil. Suka diakuan. Najan mobil loba, motor iya loba, selalu rendah diri. Karena naon, karena manenak ngarasa dititipan. Pan urang malain, urang memakhluk lain holi. Tapi asa aing pangeran, aing boga ilmu, ilmu asal menang sorangan. Aing boga jabatan, jabatan asa boga aing. Aing boga harta, harta asa boga aing. Aing boga gagagahan, gagagahan boga aing. Naon, nu gagah jeung nu pinter, nu gagah jeung sajabana, nu kuat mah ngeun Allah. Benar? Urang sok kontrol anak kala ilmu dicabut ku Allah, leungit caramean, leungit ilmu urang, jabatan dicabut ku Allah, harta kekayaan dicabut, sajabana dicabut, urang sok kontrol asa boga aing teu tarima ku Allah. Mantangan lu sok leuwih hirup tukang parkir punten. Dicopot motorna ku batur sugan marah. Eta moal. Dititipan dia. Mobil gagah sugan diakuan moal. Ngarasa dititipan. Ih hati urang saeutik-saeutik. Lamun jalma geus ngarasa dititipan ku Allah, moal marah leungit pangkat jabatan. Moal marah ilmu urang dihinakeun ku batur sebab boga Allah. Moal marah harta leungit segala macam sebab urang mah geus dititipan. Nu boga mah Allah. Tapi ulah coba-coba andaikan dititipan ku Allah. Andaikan tukang parkir dititipan ku batur. Kari-kari rek dicokot motorna, betus ban. Spion leungit, ban betus, sanu marah. Allah, urang ge kieu ulah coba-coba di dunia. Di titipan anak kalahan mah teu dipasantrenkeun. Di titipan dunia salah ngagolangkeun. Di titipan ilmu teu diamalkeun. Di titipan pangkat jabatan salah ngagolangkeun. Ulah coba-coba. Allah nu marah nugur langsung. Cina sok aya. Jabuktina saya tang ngaji nanti teu beuki. Salat kitu keneh, tapi dunia loba. Sok kitu pernah. Harta loba. Ulah bunga-bunga hayatun istidrojiah hirup sungkunan ulah coba-coba mantakan Allah ngeunah-ngeunah di dunia mah ulah ditipa mantakan punten boga ilmu ulah ngeunah-ngeunah urang amanah ti Allah kullukum ra'in wa kullu mas'ulun an ra'iyati setiap pengangon akan bertanggung jawab dina diangonna bahkan dina tongkat Nabi Allah Musa dijelaskeun yang pertama ya kullu 'alimin la ya'malu bi ilmihi huwa iblisun sawah. Setiap jalma alim, jalma boga ilmu, lain kiai baik, sahabat iman boga ilmu.
oknumna. Layak malu bi ilmi, tengah malkin karena ilmuna. Tunggul di parun, catang di rumpak, tai di acak-acak. Nu halal di jin haram, nu haram di jin halal, nu hak di jin batil, nu batil di jin hak. Nu penting cocok kodol ka usian, temikin haram di halal. Nu kitu geus nurutin hawa nafsuna. Apalah arti ilmu tinggal ilmu, kitab tinggal kitab. Syekh Ahmad Ibnu Athaillah berkata di Nahikam, fa ayyu ilmin li alimin yardo an nafsi. Di mana letak keilmuan seorang kiai anu nurutkeun hawa nafsuna di mana? Wa ayyu jahlin li jahilin la yardo an nafsi. Di mana letakna jalma bodoh anu teu nurutkeun hawa nafsuna? Jadi natijah mulia keneh jelma bodoh anu teu nurutkeun hawa nafsu ti batang sorban seureuman Vespa dangdutan pangheulana. Di mana aya oknum kiai teu ngamalkeun karena ilmuna, lamun teu tobat. Ingat ketika pulang ke rahmatullah paehna dihijikeun jeung tangkora iblis naudzubillah min dzalik. Mantaran didik anak urang ulah salah milih guru. Ulah salah milih tetegenan pikir ngajadi anak. Sebab zaman kuari punten kabuktian keterangan-keterangan merangkul walakin yakbidul ilma biqabdil ulama. Dilengitkeun ilmu moal secara sekaligus dengan cara dimautan ulama. Kumang semau para ulama sepuh urang kuari ittakhadan nasu ruusan juhala. Tinggal jalma bodoh nu jadikeun pemimpin kuari. Ulah salah masa terkeun anak. Loba kuari label nama Islam. Pasantren Islam kadeuna. Santrina loba. Jogir nama kiai. Ieu itu saja bana. Tapi horeng jerona gembong-gembong Wahabi anu pikeun ngancurkeun akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Mana buktina tangkorak Al-Zaitun? Ai terusin di kuari diomongkeun. Pada tengah-tengah mantakan pula kurang-kurang dinikan. Di mana nu salamat pasantren salafi? Heh. Pasantren mau aduh luar biasa. Milik luar biasa. Batur hudang maneh molor. Nanti balik sih tamah. Hudang molor. Ai dari anak kamarana ka batur nanya. Bidu cis molor ni aing gitu. Nu mana los dicokot tabe. Asup dong boga manehna bae nu penting Allah patuhana. Udah ikut tenang. Tapi kalau bana jadi kiai hasil horeng ikhlas guruna pasantren luar biasa ulah salah didik anak ngeri di zaman itu lain bohong di mana geus jadi jelma pemimpin geus dijadikeun nah jelma bodoh geus dijadikeun pemimpin pan geus kitu kumaha pasu ilmu naranya jelma bodoh pemimpin nu bodoh teh fa'tau bi ghairi ilmin dijawaban ku pemimpin nu tolol teh teu boga ilmu dengan tanpa dasar ilmu kumaha fattau bi ilmi fadallu wa adallu sasar jeung nyasarkeun akhirna neraka kabeh. Mantar kulaturan. Kuari teu saeutik, pasantren maca Quran kulaten. Segala macam teu saeutik. Nu kumaha coba didikan anak urang? Minimal bisa maca Quran jeung salat sakitu geus. Kumaha rek benerna maca Quran lamun kulaten? Coba apa? Bahkan punten para hadirin, di mana jalma nyurahkeun tafsir Al-Qur'an dengan pola pikir pribadi, temake sanad hakiki, temake kalam hakiki. Ulah coba-coba. Man fasarul Qur'an biroi, fal yatabawa ma'adahu minan nar. Cik santri, mansia bin umum, sahajal mana. Nafsirkan Al-Qur'an ku pola pikir pribadi, temake sanad hakiki, temake kalam hakiki, temake asbah nujul di sajabana. Fal yatabawa ma'adahu minan nar. Saru wajar sedia payung, bikin ngerebek jadi amparan sinaraka. Coba-coba. Ipasan terus coba-coba, ngeri. Jajal, misalkan orang sakarat. Dilalah tamsiliah contoh. Saha nu nulungan lamun anak urang? Ari teh mah anak bisa ngaji minimal, ngajin profesi jadi naon ge salamet. Islam teu nitah urang kudu jadi kiai kabeh. Sebab eta mah fadl ti Allah. Teu nitah Islam supaya urang ieu itu urusan profesi ti Allah pada jauh. Mangga anu penting akidah heula. Bisa ngaji heula maca Quran. Anak kala bisa maca Quran salamet. Misalkan urang contoh dilalah tamsiliah, kolot tersakarat. Iya, atuh kula macam bisa iya ting salah ge. Atuh jam pernah iya. Dijaga. Ah, dia beut embe ieu mah. Ieu oh hiji ka tinggal embe aing urang teh robang sahabat ieu, tang korban ieu. Terus terus. Hayu sok resep eta pas lamun aya santri kitu lah, mesti aneh ieu. Soal hiburan sakitu mah. Ditaikeun mah teu bisa heun, si tatong lamun bisa heun. Panjang umur, aku lagi gitu bang,
dilalah tangsi dia tante. Mata tante wani ngomong di jauh berdua mau. Geram. Contoh. Anak bisa ngaji, najan beda profesi tidak masalah. Datang abri, pan serem tak abri. Ngan tetap maca Quran makur bahasa Arab, lagam Arab. Matakan bisi air maca Quran dia di Arab, lagam-lagam Jawa, turunkan balon. Ih, lu coba-coba, ngarubah ke mana? Ngarubah lapar, ngarubah mana? Bisa ke datang abri, lagam-lagam Quran, bahasa-bahasa Quran. Ngan abri, mual abri, mual lagam abri. Atau hidup dia lupa enak ya. Bisa ke abri, lagam mana enak. Yasen, tuh, mai tak hirup lagi macam, agam abri, tenda, agam Quran biasa. A'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qur'anil Hakim. Bagja mau jadi kolot. Datang polisi, ngeunaheun bisa baca Quran mah. Datang polisi. Dibuka pestongna. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca. Datang kiai di talqinan. Afdhulu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Anak baru. Tapi ulah coba-coba. Anak mun saukur sekolah. Punten lain panati kera urusan sekolah. Luhur pangkat jabatan, pinter bahasa itu, kari-kari kemaca Quran bodoh. Pengadili jaminan kolot salamat. Bisa bahasa Inggris, cuma coba cakap-cakap. Oh, mama, my baby, my father, my mother, my munah, my syaroh. Lamun kula induna dicek sekalian anak itu. Terus awetih, maca Quran kulaten. Kolot sakarat, coba contoh, lamun maca Quran kulaten, cuma panlaten, huru berdua nambah. Barang maca Yasin. Cara ke bismillah. B-I is. Gitu. Cetai is. Ayah yang di dapur wari. B-I is. Ni illah ni irrohman ni irroh. Si rohman ni sirom ditiran bro. Maca Yasin. Ya asin. Masa koan gulaan dia sekalian. Aku dah salah didikat. Luka dua. Dina tongkat Nabi Allah Musa dijelaskan. Wa kullu sultanin la ya'dilu bi sultanihi huwa fir'aunu sawa. Setiap aparat oknumna teu adil, teu amanah dina jabatanana. Lamun teu tobat ketika pulang ka rahmatullah paehna dihijikeun jeung tangkorak Fir'aun naudzubillahi minzalik. Teu saeutik oknum pejabat ngawur-ngawur janji ke sana kemari satakan menang mah rek nyaah ka wong cilik geus nyongcrok di luhur jadi wong licik. Tata cara menang bau ngebusa-busa. Dia itu akun pula, dua akun pula. Kayak nggak semudah untuk karena mak arak imah, arak majlis talimah beres dirubuhkan, ngobong dirubuhkan segala macam. Aja dibangun, mau yang rubuhkan doang. Luka tilu. Wakul lughaniin layan fa'u bimalihi huwa korunu sawah. Setiap jam masuki oknumna, tapi kunaon pelit-pelit pada gese di patil lele di kebun jahe sorang kopa hari-hari jelma gitu kudu ditek di penta urunan hawal mama misalkan 10.000, 15.000, 100.000 temampu di penta mulu dan rajaban ngomong-ngomong 100.000 temampu hari TV dia kabeli, kulkas kabeli, motor kabeli, balau banyak kita biasanya yuk oknum jelma bodoh bukan yuk mantakan Islam temaju-maju hiji jelma gableng na pelit kedua jelma tegableng na lupa omong. Aduh apa aku sirup pertama. Di lembur kula lamun aya muludan yo. Di pentana mah kebel. Biasa RT, aya RT aya. Cek RT datang ka imana teh. Dik datang menta RT kalau kanu karu aya jeung boga, ngan pelit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih jadi ya teh. Heeh, aya naon aya naon? Iya sana geus ganti diuk. Diuk teh RT. Lagi nu moal, minum. Cai naon? Cai putih aya, cai putih yo.
Lain juga tak enak ni ya. Ih, perlu urunan mulu dan yo. Menang di mana? Nukam hari bayalah. Aing terpuas dan lebih ketah di mana? Kira yang gem. Contoh lima. Lain seberapa? 100 ribu. Aing mak ke bayalah. Kan gitu ya. Pannya mau beren aing dia dia. Pung, aing macam apa boga? Mobil tuh dulu tuh mobil aing mah aing sawah aing atau apa enggak kakak cepat tuh. Kalau enggak kuat. Aing mak ke bayar. Ih, lain masalah yang ke bayar ke RT. Pan ieu kakak jelema boga. Kacamata masyarakat. Lamun kakak teu mere ti heula, rek kumaha masyarakat? Kan gitu eta. Minimal be minimal ngasupan berarti heula. Cek RT teh. Ah burung kitu aing lah rek ngasupan yeuh. Ngan aing mah yakin ke gemayar cek manehna ta. Barang geus kitu ngasupan, nyokot duit dong nya nyokot mah. Ratusan ribu, barang nu diasup mah tah aing 10 ribu heula ya, nu penting mah ikhlas. Lain ikhlas pelit dan gitu mah. Datang deui RT. Ka jelema teu boga kan loba omong. Pada tapi heula jelema eta geus mah teu boga loba omong, pehaweun. Hepat aya jelema nu kieu. Namun dina hawal dina mudana jabat urunan teu beuki, maido beuki, ngomongkeun beuki. Ari bagian nyatu paheulana. Pehaweun eta. Kabina-bina. Datang RT ka jelema teu boga loba omong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, ya RT. Aya naon? Biasa. Diuk moal, moal geus diuk tadi. Nginum, nginum. Lain enak nih teh. Biasa, urunan urunan. Sabar asal 1000. Kuma penyakit jelema boga loba omong. Lain ngomong pehewal. Alahan ngomong penyelekitin deh. Alapatan pehewal penyelekitin mah. Cek jelema tuh boga teh, nyelema omong. Teh, ari batur ngeges encan. Hiji teh penyakit teh. Dia nak naon nyakeun batu. Ndak kena teh moal-moal ke. Mana tidinya geus pehewal. Si RT geus batur mah. Ini bener aing mah teu percaya. Dua tapi pehewal tah. Mana buku nak tilu nya ke buku tah. Cek RT rasa lir engke bere cai. Tah dia buku cenah. Dibuka kumana eta muka buku setengah jeung meni heubeul. RT cangkeul teh bere cai teh bere naon ieu. Barang kabeneran geura cek RT teh kumaha eh tenang bae. Bas kabeneran dina buku kadeuleuh jelema sugih nu mere 10.000 teh. Eta curug jelema tegap, leg dulu bawa omong, meni lempeng kena irung RT. Teh, langsung RT, kaget aja mah. Dolok lah dia. Dolok. Atau kan dolok boleh lihat. Aing mah tengah arti kayak kasih iya. Imah dua tingkat, mobil opat, sawah lega, motor kaya apa, pakaya di mana mana guna muda guna 10.000. Tanya, ho, cek RT gini hur. Ya, itu masih bikin batu. Haju cek RT, enggak wali kakak. Gas TI supaya ngeunah bae nya di aing ngeunah di siang ngeunah supaya ulah sering omong pun pan urang dulur ini dulur kumaha aja Nabi ada hal kitu na mah pan urang teu batal wudu atuh puguh bae lalaki tolol juga tadi ndak moal apa ge nya ieu supaya urang ngeunah sama mana ngeunah dicirikeun di dina buku lolo banget ini bisa ditahir 10.000 aing ge atuh ulah jauh ti batur daripada mun gede bisi dulur sombong mun detik atuh ulang karunya deui ka batur aing mah nu penting sarajing batur tah aing ge 10.000 dibae nu penting mah ikhlas dibae patokana atuh lain ikhlas pelit ngaran kitu mah punten punten 1000 hapunten urang mah salah total kasalahan urang di mana ari perkara nu dijamin ku Allah dijamin ku Rasul disyafaatan ku guru urang mun haolan teh mana misbah urunan rajaban hawalan muludan 100.000 di pentak ku panitia di engke-engke ngomong-ngomong temanku ari melikin anak HP melikin anak motor wani ngajual sawah wani ngajual kebon kamana itu polo nah mau apa ada amsi padahal motor jeng HP can tentu bakal nyelamatkan karena jadi polotna. Ulah coba-coba. Andaikan anak ibu, anak kakak teu ibadah ku sabab dibelikeun motor, teu ibadah ku salat teu ngaji ku sabab dibelikeun HP. Anak bodoh sabodo. Anak teu ngaji sabodo. Ulah ngeunah-ngeunah, najan kakak tarang pitak kudu sujud dengan kobok urut ngalahudu, ngual isuk biasa sajadah tilu surat duha. Tapi andaikan anak maksiat diingkeun, man taroka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaih. Sahajal mah ninggalkan anak boga anak ditinggalkan kekayaan bodoh dina bagbagan agama anak tengaji sabodo anak maksiat sabodo
maka sakabeh dosa nu dilakukeun ku anak ditanggung jawab ku nu di kolot. Nah, naudzubillah min. Lamun aya oknum jelema sugih tapi pelit, terik nasorupkeun kalajengan kahadian hartana. Lamun teu tobat, ingat ketika pulang ka rahmatullah, paehna dihijikeun jeung tangkorak korun naudzubillah min dalik. Nu terakhir, wa kullu fakirin la yasburu bi fakrihi huwa kalbun sawa. Inu leuwih parah. Setiap oknum jelema fakir, katakanlah termasuk jelema miskin, tapi kunaon? Tedek ibadah, ngarasula ka Allah. Tesabar dibere ka fakiran, tesabar dibere ka miskinan, ngomong nakir. Aing mah kutung teu ingin ni pangeran dak pang saya. Aing ngaji ku ngajina, ibadah ku ibadahna, salat ku salatna. Miskin jeung miskin bae. Para aing kitu eta bener. Ya para saing batur ge teu ngaji teu salat. Teu ibadah teu segala macam, wajib kaya kaya. Imah boga, pakaya loba. Punten para hadirin, lamun nguji-nguji Allah kadinya di dunia mah dirizkian ku Allah sakabehna. Moal pati dihirupan teu jeung rizkina. Kafir ku Allah lain Islam dirizkian di dunia mah. Ngan ulah coba-coba. Keur diutus ku Allah. Miskin rajin ibadah diuji coba, baik ibadah baik teh. Kaya rajin, kan kaya tapi ibadah rajin diuji coba kene bae, nambah getol teh ibadahna. Kabeh anggeh ujian, ulah coba-coba. Urusan Allah mere rezeki, sifat Rahman Rahim Allah. Kafir geh dirizkian. Komo urang nu Islam. Nu penting urang bisa ngayakinkeun bahwa moal pati dihirupan lamun teu jeung rezekina. Kumaha carana? Ibadah terus. Lamun aya oknum jelema fakir, jelema miskin, tersabar di mereka pakiran, tersabar di mereka miskinan. Lamun tetobat, ingat ketika pulang ke rahmatullah, paehna dihijikan jentang korak anjing. Na'udzubillah timindali. Ma'asyiral muslimina wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Kahati ya kahati. Kahati jang. Alhamdulillah. Kulamun korak balas janji tadi. Ada yang sekarang. Mah, anggil santi mamana. Kayak gak bahas babar luas. Mah, guru urang. Anu gak bahas tuntas urusan walimatul khitah. Rasaki bae nyungkun dihapunten kasadayana. Khudma sofa wa da'ma kadar. Ambil yang positif, tinggalkanlah yang negatif. Candak sanajan keluar na tina liang tai koto, keluar tina liang tai bebek, ari endog mah cokot. Syarat bebek jeung kotakna boga sorangan boleh boga batur. Balik endog ngaranna. Sanajan keluar tina liang tai artis Inul Sahrini, ari caduk jeung podol mah loba dicokot. Apeun. Sanajan keluar tina awak kula, jelema fakir jelema gaib budak kamari sore. Ulama budak keneh karat 23 tahun. Keur benerna mangga candak seolah-olah hidayah taufik ti Allah. Tapi sanajan keluar tina oknum abuya, kuluna diudeung segede ban Vespa, ari ngajak dora ka mah ulah dicopot. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ulah nurut ka makhluk Allah anu ngajadikeun sababiah maksiat ta Allah. Najan kolot, najan guru, nitah dora ka mah ulah diturut ngeun hargaan bae pangkat kolot jeung guruna. Bodo-bodo ge kolot urang, bodo-bodo ge guru urang. Lir ibarat Quran buruk, ari Quran buruk dibaca mah teu bisa, ngeun dihargaan mah kudu, bahkan dicekel ge kudu mah teu wudu. Tah saki bae tongkilan-kilan habuntan billahi hidayah wa taufik wa hasbunallah wa ni'mar rafiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.